Gedung Sate Teh hiji gedong anu jadi kamemet urang dayeuh di Kota Bandung. Piraku we da ibu kotana Jawa Barat. Cek beja umurna 100 tahun. Urang luar Bandung oge asa pamohalan mun teu apa ka gedong agreng. Tong eleh ku urang lembur siga Desa Giriawas, Kacamatan Cikajang, Kabupaten Garut. Bakat tingku geugeutna nepi ka kepala desa sarta wargana nyeun replika jadi aula serbaguna. Sing ridonya pan gedong sate teh kagungan kum sadayana warga Jawa Barat. Desa Giriawas oge ayana di Jawa Barat. Mun gedong sate aya di desa kami tekedah haringhang tur hariwang. Wilujeng milangkala ka 100 taun kanggo gedong sate. Jabar, jawara, lahir, turpatin.